Dosa, hiji dosa mah moal ngabinasakeun urang. Hiji dosa mah ngabinasakeun, tapi lamun eta dosa teh geus numpuk, ya maka eta dosa teh bisa ngabinasakeun urang. Salajengna tafsir, ringkasan tafsir ayat 8 ayat 82 ayat 80 hijinya 80 atasnya ayat 80 inci. Hadirin ikhwata iman rahimakumullah, sakumaha anu parantos di uningakeun dijelaskeun batali sareng ayat 80 di mana orang-orang Yahudi boga anggapan, boga angan-angan rehna maranehna sok sanajan baris asup neraka maranehna cicing di neraka teh dina waktu muali lila. Malah dina hadis diuningakeun rehna diganti keku urang, diganti ku urang ku orang-orang muslim. Maka ya, Allah subhanahu wa ta'ala dina ayat 80 hiji ya, ngabantah karena anggapan, karena angan-angan maranehna. Nyaita saur Allah, bala lain kitu. Mangkasaba sayyi'atan, tapi sing saha anu ngalampahkeun kajahatan, wa hatat bihi khoti'atuhu, ya, sarta dirina geus kalimpudan ku kajahatanana, paulaika ashabun nar, maka maranehna jadi pangisi neraka. Hum piha khalidun, maranehna di eta neraka teh bakal langkeng. Maranehna di eta neraka teh bakal langkeng. Dina ieu tafsir diuningakeun yaqulu ta'ala, Allah ta'ala parantos sasauran. Ya, maksudna bala ya, bala teh. Laisal amru ya, kama tamannaitum wala kama tashtahun. Urusan eta teh lain sakumaha anu kumaraneh ya dipiharep jeung lain sakumaha anu kumaraneh dipika hayang. Maksudna teh harapan orang-orang Yahudi jeung orang-orang Yahudi Bani Israil teh asup neraka na teh henteu lila. Ya paling lila 7 poe man itunya. Hitungan dina 7000 tahun. Jadi dina sataun teh dihitung sapoe. Taeta teh tamani ya, jadi angan-angan maraneh maran saur Allah
laisal amru kama tamannaitum wala kama tastahun. Ya. Perkara eta teh lain sakumaha anu kumarane di angan-angankeun jeung lain sakumaha anu kumarane di pikahan ya bal ya balil amru annahu man amila sayyatan wa hatat bihi khati'atuhu wa huwa man wafa yaumal qiyamati wa laysat lahu hasanatun bal jami'u a'malihi sayyatun fahada min ahlinna. Jadi bal bahkan non bahkan teh bahasa Inggrisna teh bahasa Sundana bahkan ya al amru ya urusan eta teh nyaeta annahu saestuna man amila sayiatan sing saha anu migawe kagorengan wa ahatat bihi khotiatuhu jeung kasalahanna geus ngaliputan kana dirina. Jadi geus ngaliputan kana dirina kasalahanna teh wa huwa man wafa yaumal qiyamati jeung manehna jalma anu ngadatangan dina poe kiamat walaisat lahu hasanah manehna teu ngabogaan kahadean bal jami'u amalihi bahkan sakabeh amalna teh sayiatun kajahatan kagorengan pahada min ahlin nar maka ieu teh kasebut ahli kasut ahli neraka. Nah, jadi lain urusan manehna harepan maranehna ditakdirkeun asup neraka kisakeudeun justru ya kulantaran maranehna nyieun kajahatan nyieun ka nyieun dosa maka kajahatan jeung dosa eta teh ya ngajadikeun maranehna jadi ahlul ahlunna walladzina amanu wa amilus solihati ya faulaika ashabun narihum fiha khalidun panitu dina ayatna maka maranehna jadi penghuni neraka maranehna di eta neraka teh kekal. Jadi maranehna di eta neraka kekal. Jadi moal maranehna moal sementara di neraka teh orang-orang Yahudi Bani Israel anu nanti ngalanggar jeung loba nyieun kasalahan-kasalahan, loba nyieun kajahatan-kajahatan. Ya dideunikeun jami'u a'malihi sayyi'atun. Jadi sakabeh amalna teh jahat gitu. Maka manehna teh baris jadi ahlun nar, ahli neraka khalidun. Ya khalidina fiha. Maranehna di eta neraka teh baris lang. Subhanallah. Walladzina amanu wa amilus solihat jeung jalma-jalma anu iman oge anu ngamalkeun kahadean ai nyaeta amanu billah jalma anu iman ka Allah jalma-jalma anu iman ka Allah wa rasulahu jeung ka rasulna wa amilus solihati jeung maranehna ngamalkeun kahadean minal amali almuwafiqi lisyariati ya nyaeta amal anu sapagodos jeung syariat anu cocok jeung syariat Allah ya pahum min ahli jannah maka maranehna ya kaasuh ahli surga. Wa hadzal maqamu jeung kaayaan ieu teh syabihun sami biqoulihi ta'ala sareng sasauran Allah
Ta'ala dina Al-Qur'an surat An-Nisa ayat 123-124 ketiasa dibuka. Laisa bi amanikum wala amani ahlil kitab. Lain kulantaran angan-angan marane jeng lain kulantaran angan-angan ahlu kita. Ya. Asup surga, asup neraka teh. Ya. Lain ku angan-angan, lain ku harapan mungkul. Man ya'mal su'a sing saha anu migawean kajahatan, kagorengan, yujza bihi maka baris di balas ya. Eta kagorengan teh. Wala yajid lahu jeung manehna moal meunang. Ya min dunillah ti selain Allah waliyan wala nasiro. Pelindung oge penolong. Ya. Jadi dia diuningakeun wa may ya'mal minas solihati sing saha anu migawe kahadean, sing saha anu ngamalkeun kasolehan min dakarin au unsa di antara lalaki atanapi awewe wa huwa mukminun. Nah, terus manehna teh iman. Nah, ye kedah dijelaskeun. Wa huwa mukminun terus manehna teh iman, faulaika yadkhuluna jannata wa la yudlamuna naqira. Maka manehna teh baris asup surga jeung moal didolim saeutik oge. Okay. Nah, di dia diuningakeun sing saha anu nyieun kahadean, kan gitunya. Sing saha anu nyieun kahadean di antara lalaki jeung atawa awewe, lamun lalaki atawa awewe nyieun kahadean, terus eta kahadean teh ya, didasaran ku kaimanan. Di dia diuningakeun wa huwa mukminun. Jeng eta jalma anu nyen kahadian teh iman. Ya, iman ka Allah, iman ka Rasul, iman kana janji jeng ancaman, kan gitu. Jalan lamun teu iman ka Allah, teu iman ka Rasul, teu iman kana janji jeng ancaman, teu iman ka akhirat, rek asup surga kumaha. Dak manehna ge teu percayaeun aya surga. Ya, aneh-aneh wae jelema teh. Jalma kapin ge anu ngalaksanakeun kahadean mah asup surga. Maknya Allah teu adil. Jalma kapir anu sok nyeun kahadean ka batur, ya, sok ngahampangkeun ka batur, wanya teu diasupkeun ka surga. Rek diasupkeun ka surga kumaha manehna ge teu percayaeun aya pan aneh. Orang masuk maksakin, ya, sok maksakin ku hawa naf. Anu ngomong kitu teh saha orang Muslim. Anu ngomong kitu teh saha bisa dikategorikan ustaz, kiai, buya, tokoh Islam, ya, tokoh Islam. Pan aya nu ngomong kitu. Jadi nu asup surga teh lain. Orang Islam mungkul, nah, tapi orang non Muslim oge non Muslim, senang. Orang non Islam oge non Muslim, lamun ngamalkeun soleh mah asup surga. Ari non Islam non Muslim teh kafir, ali kafir teh te percaya karena kasurga salah satuna. Onyar kasup rek asup surga, ya sementara mana lagi te percaya? Ya, mana lagi terpercaya, nanti mana lagi terminta, terpercaya ke Allah. Ya sok diririwe, urang ayeuna mah sok lieur tafsiran-tafsiran jelema ayeuna teh. Ajengan-ajengan ayeuna mah kiai-kiai ayeuna mah. Ah lain ajengan kiai, nya nu kitu patut mah meureun. Man pedah meureun luhur ilmuna lah, memang luhur ilmuna mah. Ngan kulantaran luhur ilmuna jadi weh nanti kuluna badag gede hulu sombong, ya, sombong. Tapi jelas pan, nah itu pengen ngabantah anu boga pemikiran yang jalma kapir anu ngamalkeun soleh ngamalkeun kasolehan ge
baris asup surga. Jadi jelaskan ayat syaratna wa mu'min jeung eta jaman ngalaksukeun nanti kehadian teh iman. Ya, iman ka Allah, iman ka Rasul, iman ka yaumul akhir, iman ka yaumul hisab, iman ka surga, iman ka neraka. Pan kitu. Ya. Ari teu iman mah rek asup surga kumaha manehna geus teu percaya. Ya. Urang ge moal mereka jelema nu teu percaya ka urang. Teu percaya rek kumaha. Salajengna diulingakeun qala Muhammad ibn Ishaq haddatsani Muhammad ibn Abi Muhammadin an Sa'idin au Ikrimata an Ibn Abbasin. Muhammad bin Ishaq sasauran haddatsani parantos nyaritakeun ka abdi Muhammad bin Abi Muhammad nyati Sa'id atanapi Ikrimah. Ikrimah ti Ibnu Abbas an Ibni Abbasan an Ibni Abbasin ti Ibnu Abbas bala mangka sabas sayyatan ya bala lain kitu sing saha anu musahakeun anu nyieun kajahatan aya nyaeta amila misla amalikum migawean seperti pagawean-pagawean maraneh wa kafaro bi mislima kafartum jeung kufur seperti maranehku kufur ya ka Allah hatta yuhito bihi nepi kufruhu nepi kufurna teh ngalimpudan kana diri dirina pamalahu min hasanatin maka manehna teh teu boga kahadean. Jadi kagorenganna geus ngalimpudan kana dirina kana hatena. Naon anu dimaksud as-sayyi'ah di dieu? wa fi riwayatin an Ibni Abbasin jeung dina hiji riwayat anu kata piti Ibnu Abbas qala anjeunna parantos sasauran asyirku nyaeta syirik. Mane syirik? Syirik teh ngaduakeun Allah. Nyieun kahadean tapi ngaduakeun Allah jelas. Ya majelema tenan dieurnya. Ongko banyak ngucapkeun la ilaha illallah di gereja ngucapkeun la ilaha illallah di hareupeun patung pan aya nu kitu jelema orang Islam nyalilu la ilaha illallah. Nah, shalawatan di eta lamun patungna hirup atanapi anu di gereja teh naon mun jeung Yesusna Yesusnya. Ya, hirup dia ditakon. Masih ngahina atuh setan. Tiada ayat pangeran kecuali Allah, pangeran teh lain maneh Yesus. Itu sebenarnya mah kitu tah sebenarnya mah. Nyan ieu teh kulantaran monyet hungkul gitu nya. Jadi teu ngarti. Naon anu diomongkeun teh seperti monyet ngagugulung kalapa teu ngarti. Anu ngadengena teu ngarti anu ngomongna teu ngarti jadi we teu rame da teu ngalarti nya sok dalamun ieu nya la ilaha illallah kan kitunya dina ya di dina media sosial kan jelas sana soap ieu mah da puguh aya ya la ilaha illallah tadi ngucapkeun la ilaha illallah di gereja sementara ari agama Kristen pangeranna tilu. Terus di agama nulian pan pateko Abraham. Setengah rambung capek. Teu nyambung. Kulantaran hayang supaya toleransi teh apa dalih toleransi dina bahasa istilah Islama. Istilah hasanah Islamiyah mah nu disebut toleransi teh tasamuh. Di tasamuh teh toleransi. Nah, jadi ngaran toleransi teh lain hatina urang kudu pipiluun ka maranehna. Ngaran toleransi teh urang tidak mengganggu karena keyakinan maranehna keumeh.
salama maranena can sadar mah urang laksanakeun agama urang, manehna pek laksanakeun agama maranena teh kudu urang pipilueun ngalieurkeun teh akhirna mah ngalieurkeun ka umat. Tah lamun geus kitu ya tah ieu disebut kajahatan teh kasalahan teh geus ngalimpudan kana diri dirina beurat. Naon geus geus ngalimpudan kana dirina manehna saeutik-saeutik nyeun kas dosa. Saeutik-saeutik nyeun kajahatan terus saeutik-saeutik jadi loba jadi pinuh jadi ngalimpudan kana dirina. Hadirin ikhwata iman rahimakumullah. Aya hiji riwayat ya anu nguningakeun ka urang sadaya ya cukup menarik ya. Riwayat Imam Ahmad anu katampi ti Ibnu Mas'ud. Rehna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadama tamsil perumpamaan jalma anu nyieun dosa. Jalma anu nyieun dosa. Saur Rasulullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Saesuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala parantos saseuran. Saur Rasul iyyakum wa muhaqqarati dunubi. Ya. Iyyakum wa muhaqqiratid dunubi. Ati-ati maneh maraneh kana dosa anu dianggap ku maneh remeh seutik. Manurang sok aya nya nganggap remeh kana dosa, nganggap leutik kana dosa ge pirage kieu itulah tepati gede. So, Rasulullah iyyakum wa muhaqqiratid dzunub. Ati-ati maraneh kana dosa anu kumaraneh dianggap remeh. Fa innahunna yajtami'na 'alal rajuli. Maka saestuna eta dosa-dosa teh baris kumpul di hiji jalma. Baris ngadumuk di hiji jalma. Jadi sok sanajan saeutik lamun rutin dijalankeun eta dosa teh jadi numpuk. Nepi ka eta dosa teh hatta yuhliknahu nepi ka ngabinasakeun eta jalma. Pasir oge ya akan bisa menjadi pasir akan bisa menjadi bukit kan gitu. Pasir pun akan menjadi bisa menjadi bukit. Teras saur Rasulullah wa inna saur Abdullah bin Mas'ud wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jeung saestuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doroba lahum masalah tos ngadamel perumpamaan ya lahum kamaranehna nyaeta jalma anu nyen dosa leutik tapi remen gitu. Nyen dosa leutik tapi remen. Saur Rasulullah kama salikomin seperti perumpamaan hiji kaum nazalu bi ardin falatin ya. Maranehna singgah di padang pasir di padang Sahara. Terus fahadoro soni ulqomi ya, maka datang tukang masak ya, jadi tukang masak datang anunya yogikin dahareun pikeun kaum teh datang salajengna paja'alan rajulu yantoliku payaji'u bil'udi warrajulu yaji'u bil'ud. Terus we marentah supaya jama-jama teh marawa tong kanan teh ranting. Sok hiji-hiji marawa nyenting, marawa hiji ranting. Ya hiji ranting, hiji ranting, hiji jama teh nyaranak. Saranting-saranting nepi ka hatta jama'u sawada nepi ka
eta ranting teh ya loba ngaloba ngalobaan. Jadi ranting eta teh ngalobaan. Ai ranting teh naon ranting? Nyerantingnya dahan-dahan. Nu leutik dahan mah badag bisa we dahan badag. Ustaz Yayat bisa bahasa nama. Nah kayu atulah kayu, kayu laletik nyaranting. Ari abdi mah ranting teh inget kana partai pimpinan ranting. Ranting. Nah, nepi ka eta ranting anu dibawa ku jelema teh ya masing-masing ku jelema teh nepi ka loba. Jama'u saudara maranehna ngumpulkeun ranting nepi ka eta ranting teh numpuk loba. Wa ajaju naro jeung maranehna ngahurungkeun seuneu ku eta nya ngahurungkeun seuneu. Fa andaju ma qadafu fiha. Terus maranehna ngamatengkeun, ngaasakeun naon anu di naon anu di pasak ku maranehna, naon anu dilemparkeun ku maranehna ka eta seuneu teh kan gitu. Jadi ranting anu tadina hiji numpuk terus diduruk nepi ka bisa ngaasakeun naon anu disimpen ku eta ka kaum. Hiji masuk ayeuna ranting nyere nyere ranting weh kayu hiji baheula aya keur Idul Adha ya. Ya jaman kurban ngabakar weh suku awina hiji. Awina hiji asak moal. Moal. Tapi lamun ditumpukeun tutung dan tah kitu oge nu ngaran dosa Bu. Dosa hiji dosa mah moal ngabinasakeun urang. Hiji dosa mah ngabinasakeun dan tapi lamun eta dosa teh geus numpuk ya maka eta dosa teh bisa ngabinasakeun urang. Bisa ngabinasakeun urang sadaya maka tong nganggap enteng karena dosa leutik. Teras waqala Muhammad ibn Ishaq haddatsani Muhammadun an Sa'idin au Ikrimata an Ibni Abbasin. Jeung Muhammad parantos sasauran, Muhammad bin Ishaq parantos sasauran, parantos nyaritakeun ka abdi Muhammad ti Sa'id atanapi Ikrimah ti Ibnu Abbas walladzina amanu wa amilus solihat ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Jeung jalma-jalma nu ariman oge anu ngalaksanakeun kahadean amal soleh maranehna teh jadi penghuni surga, maranehna di eta surga baris kekal. Aye nyaeta man amana bima kafartum wa amila bima taraktum min dinihi. Sing saha anu iman ka naon-naon anu maranehna anu maraneh geus ngukurkeun gitu. Ya, sing saha anu iman kana naon-naon anu maraneh geus kufur. Kufur ka saha maranehna teh? Kufur ka Allah, kufur ka Rasul, kufur ka Al-Qur'an, kufur ka akhirat, kufur ka surga, urang mah iman. Jadi sing saha anu iman ya kana naon anu kumaraneh geus dikufurkeun ya kana naon anu maraneh geus kufur ya wa amila jeung ngamalkeun bima taraktum naon-naon anu maraneh ninggalkeunana andinihi dina agama palahumul jannata maka bikin maraneh surga khalidina fiha kekal langgeng maranehna di atas tayun disebat istilah melawan arus. Ternyata itu harus nalika maranehna kufur kana ka Al-Qur'an urang mah iman, nalika maranehna kufur kana surga kana neraka urang mah iman. Pan sabenerna mah jalma anu boga pikiran yen orang kafir ge bakal asup surga teh sabenerna maranehna teh boga pikiran kufur kana surga teh nya sederhana lah. Aya jalma
anu boga pikiran jama anu kufur ngalaksanakeun saleh bakal asup surga. Pada dasarna jama nu ngomong kitu teh teu yakin kana surga. Teu yakin kana surga. Ya sebenarnya mah ngan dipulas gitu. Nah, dipulas. Ya. Jadi berarti urang teh kudu nama naon anu diomongkeun ku manehna, naon anu aya dina pikiranna, naon anu dina kayakinanna. Anu bentukna kakufuran ka Allah, kufur kana aturan Allah, kufur kana syariat Allah, maka dina saat eta urang kudu imam, iman ka Allah. Sabab di dieu nu disebut walladzina amanu wa amilus solihati ula azka ashabul jannah, maranena teh baris asup surga. Ya. Yukhbiruhum anna sawaba bil khairi wasyari. Ya. Diuningakeun ka maranena, diberitakeun ka maranena, dibejakeun ka maranena anna sawaba saesuna pahala bil khairi wasyari kahadean jeung kagorengan mukimun ala ahlihi netep di ahlina. Itu. Jadi pahala kahadean baris netep ti ahli kahadean al khair. Pahala anu kajahatan baris netep ti ahli jahat abada salamana. Itu. Mukimun ala ahli abada baris netep ya di ahlina salamana. Lamun ahli anu khair anu hade baris netep eta kahadean teh salamana dina dirina. Ngalimpudan teh tadi ahatot teh, tapi lamun kagorengan ya nanti jelma eta teh ahlu syari ahli kagorengan ya, maka eta kagorengan teh bakal netep dina dirina salamana. Ieu nu disebat muhir ngalimpudan kana dirina. Makana urang rek dilimpudan ku naon? Rek dilimpudan ku kahadean, di dasaran ku kaimanan, tapi urang rek diliputan ku kejahatan jeung kamusyrikan. Ya. Lamun urang hayang jadi jalma anu ahlul khair, jalma anu kalimpudan ku kahadean, ya, maka urang tong coba-coba nyieun kagorengan. Ya, lamun urang hayang jauh dina ahlus syari, ahli kajahat. Lan kita alahu mua putus maeureun teh. Artinya kieu lamun urang ngabiasakeun nyieun kagorengan, saeutik, tah kita urang bakal jadi ahlus syari. Ya bakal jadi ahlus syari. Ya, ahli nyieun kagorengan. Ya. Lamun urang saeutik-saeutik nyieun kahadean, maka urang bakal jadi ahlul khair. Jeung eta teh bakal netep dina diri urang. Mun urang tadi kusigireung sok rajin dicontohkeun. Lamun urang ahli ngaji, kan gitu nya. Maka bakal terus ya, bakal kalimpudan kana diri urang, yen urang teh baris jadi ahli ngaji salamana. Salaman logika maot. Ya, lamun urang terus setik-setik ngilu ngaji teu pernah lepas sampai ka maot urang jadi ahlul ngaji, ahlul panga pangsa. Hoyong teu sampai maot jadi ahli ngaji? Nya tuh hoyong pisan. Tapi lamun urang haroream ngaji tolap ilmu, ya, maka orang batal jadi ahli taranga. Oh, sih mah ahli na dina tarangaji nama. Jadi ahli dina tarangaji, ahli dina tolap ilmu, ahli dina tarat tolap ilmu na gitu. Maka kaditu nate gitu ngalipu dan hese. Sebab eta tarangaji nate, tarat tolap ilmu nate ingin sekali pudan karena di dirina rek aja teh hese. Sabab uspinu tadi teh ngespinu eta kayu-kayu teh sehingga ngaduruk karena diri
kayu-kayu kagorengan tengis ngaduruk kana dirina. Makana urang kudu kayu-kayu nu hade supaya bisa nyalamatkeun diri urang ngalimpudan diri urang sanaya. Ta eta dimaksud bala mangkasa basayata wa hatat biyatu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Selain kitu, sing saha jalma anu nyen kagejahatan, terus eta kejahatan teh kasalahan teh ngalimpudan kana dirina, hartina geus teu bisa diseuseuh kajahatan. Sabab rutin bae nyen kasalahan, maka urang baris aya dina ahlun nar. Waladzina amanu waminus sholihat jeung jama-jama nu ariman moga anu ngalaksanakeun kahadean ulaika sabun jannahum fiha khalidun kade maranehna baris asup surga jeung kekal di eta surga. Hayang nyohoyong makana lamun urang nyen kahadean dasaran keimanan ulah di dasaran kulantaran kamus rika. Nah, cenah nyen kahadean di dasaran ku maka musyrikan salah satuna riya. Lamun nyen kahadean hayang katingali ku batur pan riya disebutna. Ari riya teh kasebut salah satu asyirku sin. Ya, asyirkul asghar. Oh, kahadean-kahadean anu bisa jadi sirik gede banyak. Ya, kahadean-kahadean anu bisa jadi sirik gede teh gede banyak pisan sirik pisan. Aku gituna maka urang tos pahamnya ina. Jadi geus jelas Al-Qur'an nguningakeun ka urang yen amal soleh anu dilakukeun ku urang teh teu jadi jaminan urang jadi ahlu jannah ahli surga lamun teu didasaran ku keimanan. Hayang jadi ahli surga nyen kahadean sementara urang teu percaya ka surga. Mikir-mikir atuh da harti atunya. Urang lagi terpercaya ke surga. Eta adalah orang Islam serangan maksa-maksa we eta jelema teh ahli surga. Si eta jelema teh terpercaya. Pan maksakeun sorangan kitu patut teh. Luruskeun hal-hal kalari teh teh mata urang kudu loba ngaji supaya teu katipu ku pikiran-pikiran nu kalari teh. Sakitu pintunya. Alhamdulillah awasan beres satu juz angke lebet karena juz kan dua surat Al-Baqarah. Dipungkas aku luqali hada wastaghfirullahi li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.